Ngamanfaatkeun nolongkrang jeung babarengan jeung kulawarga bisa dilakonan bari nitenan Kawah Rengganis anu pernahna di Gunung Patuha Ciwidey, Kabupaten Bandung. Di eta tempat, wisatawan bisa guyang dina balong cai panas alami sarta leutak walirang anu dipercaya keur ngajaga kasehatan sarta ngubaran mangpirang panyakit kulit. Balong sarta kocoran cai panas alami anu nyambuangkeun bau walirang mapaesan sabudeureun Kampung Pedalaman Ciwidey, Kabupaten Bandung. Dinamprona eta Kawah Rengganis teh mangrupa kawah anu pernahna di lembah Gunung Patuha Ciwidey, Kabupaten Bandung anu mangrupa tempat favorit warga keur ngamangpaatkeun waktu guyang turta kokojayan di Cipanas. Lian ti kitu aya oge balong leutak anu jadi salah saji tempat favorit wisatawan. Dinamprona leutak walirang dipercaya mampu ngajaga kasehatan tur tangubaran mangpirang panyakit kulit. Pertama kali ke sini sama teman-teman semua dari blok desa nih. Gimana nih Pak? Kawah Rengganis seperti itu. Kalau menurut saya nih suasananya masih alami ya. Suasana Rengganisnya bagus, enak sekali, dan untuk lumpur-lumpurnya bagus untuk penyakit kulit dan bermanfaat buat penyakit-penyakitnya. Yang terakhir ya, gatal-gatal. Lian ti balong Cipanas turta leutak, wisatawan ge bisa ngararasakeun hawa anu tiis sarta pemandangan anu endah anu masih alami. Ari harga tiket asup ka eta leuweuk wisata Kawah Rengganis teh pihak anu ngokolakeunana henteu nyindekeun tarif anu jinak. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.